takdir Allah. Jadi lamun jalmi bade kengeng takdir ti Allah eta teh can pernah diimpikeun heula. Kalau setiap takdir yang diturunkan lalu dimimpikan dulu, maka kita sudah harus siap-siap mempersiapkan apa untuk menghadapi takdir itu. Ngan dikersakeun takdir poe ieu teh teu ngimpi tadi peuting. Coba lamun ngimpi heula sigana nya. Dan saya tidak pernah bermimpi bahwa hari ini berada di tempat ini. Seandainya dimimpikan dulu, mungkin saya akan persiapannya seperti apa. Dan inilah yang harus kita pahami. Orang menikah pun itu adalah takdir yang tidak pernah bermimpi terlebih dahulu bahwa dia akan menikah dengan orang itu. Hadirin yang dimuliakan Allah, pada kesempatan kali ini saya akan mengangkat sebuah fenomena yang sedang terjadi pada saat ini. Karena ini berhubungan dengan rumah tangga, berhubungan dengan bagaimana keluarga, yaitu tentang kasus-kasus bagaimana banyaknya anak yang meminta dispensasi menikah ke KUA, kantor urusan agama. Di Ponorogo berapa ratus anak dia hamil terlebih dahulu. Di Indramayu kemudian ada 572 anak yang minta dispensasi pernikahan dini kepada KUA. Kemudian di Tasikmalaya, kemudian di daerah-daerah yang lainnya. Ini sebuah PR yang sangat luar biasa Bapak-bapak, Ibu-ibu. Dan saya tidak ngomongin kenapa, karena di media sudah ada. Dina online, dina media, kemudian dalam televisi ini sudah disebutkan bagaimana kasus-kasus ini merebak dalam keadaan seperti ini. Dan ini adalah efek bukan saja karena efek dari pandemi, karena ada sesuatu yang harus kita perbaiki dalam sistem keluarga, Bu. Ya mungkin urang mah ayeuna lalajo dina TV, hiji waktu mah bisi we. Bisi eta teh bakal nepi ka keluarga urang kudu siap-siap. Karena apa? Karena ini persoalan yang tidak mudah kita hadapi, ya. Dan undang-undang di Indonesia itu mengatur boleh menikah di bawah umur namanya dispensasi. Tapi dengan syarat-syarat tertentu. Dan ternyata 97% yang dispensasi pernikahan di bawah umur di Indonesia 97% itu karena hamil di luar nikah. Lolobana mah budak eta Bu SMP kelas 1, SMA geura mudang kali keneh aralit. Dan saya pernah menginterview satu anak gitu kan. Ketika dia itu dibawa sama orang tuanya, Pak Ustadz dia punya anak cenah. Ayeuna teh hulang-hulang di bumi teh naon margina. Ada ataupun laki-laki yang menghamilinya satu angkatan SMP sama. Coba Bu ari budak SMP lalaki gawe naon atuh. Nya di bawah rumah tangga cantang tuh siap. Ayeuna paling ge tidinya bingung rek dikumahakeun. Sedangkan budak geus hamil hampir 6 sampai 7 bulan. Dan itu udah kelihatan. Jadi barudak ayeuna mah hamil teh teu katingali. Jol orokan weh. Jeung dikersakeun banyak anu hamil kieu mah ngajuru teh balabari. Nya balabari ngajuruna teh. Geuning ari nu kawin heula meuni hese nepikeun ka di sesar. Nu kieu mah kadang morojoh di mana we. Aya nu di balong, aya nu di toilet, aya nu di kebon. Sakapeung mah keur ajurug-ajurgan borosot budak teh. Nya mata cek barudak teh sok kieu cenah. Heus sia mending keneh kitu ngarababari ngajuruna kitu. Ya. Jadi mikirnya bakal seperti itu. Nah, kemudian apa sih yang menjadi penyebab, Bu? Ini penyebabnya apa? Karena apa? Karena kita juga tidak mau, walaupun ternyata ada undang-undangnya diizinkan, tetapi kita tidak mau hal ini terjadi pada keluarga kita. Minimal tindakan preventif ke depan harus apa? Dan ternyata Bapak Ibu, ini kasus yang paling luar biasa karena apa? Indonesia menempati peringkat ketiga sedunia fatherless. Fatherless itu adalah apa? Kekosongan figur ayah di anak. Ini pasalnya ini Pak. Jadi si anak-anak sekarang ini kekosongan figur ayah di anak. Jadi anak-anak itu kehilangan ada pada apa? Kehilangan bagaimana figur seorang tua, figur otoritas orang ayah itu hilang di anak sekarang. Dan secara fisik anak yang kehilangan figur orang tua ataupun ayahnya satu karena dia cerai. Kan cerai juga kehilangan Bu. Engke si murang kali kemudian ada di istri ataupun apa di ibunya, kemudian dia ayahnya tidak ada komunikasi ataupun mungkin ada persoalan yang lain. Kemudian itu penyebab secara fisik fatherless. Kemudian yang kedua karena anak atau ayahnya meninggal dunia, anak jadi yatim.
Dan yang ketiga adalah apa? Bukan karena yatim, bukan karena cerai, bapana ayah ngante jalan jeng budak. Ini yang persoalannya. Makanya kata Ali bin Abi Thalib, laisal yatim wala abban wala uman. Yang disebut yatim bukan saja yang dia tidak punya ayah dan ibu, walakinnal yatim, yatim kata atau Ali bin Abi Thalib yaitu man la addabalahuma, kalau anak tidak mendapatkan pengawasan dan pendidikan dari kedua orang tuanya. Eta ge yatim saudara Ali Pak. Geus puguh yatim bapana maot mah eta mah geus kudu diterangkeun. Da emang eueuh bapana, maka status perempuan jadi apa? Lan janda. Bisi era nyebutkeun rana tos we, single parent we gitu. Nya. Nya da ayeuna mah era atuh nyebutkeun cenah. Ibu teu gaduh sanes abdi mah cenah single parent aturanna we atuh. Nya, he bisi aya nu bogoheun aki-aki. Kan kayak ditanya ibu atau gaduh sarua henteu single parent kan lieureun aki-aki menyebut single parent da bahasa Inggris nya paling aki-aki teh beunghar nya pekeurna atuh kaduhungnya abdi teh padahal nuju milarian pijodoeun cenah mun abdi teh ieu teh single parent heuda abdi mah milarian rana atuh ja langsung we make jeung bahasa Inggrisnya urang taraju sari mah bahasa langsung we model WC entong diganti toilet. Nges bade ka WC, bade ka mana, bade ka toilet, dalieureun si eta aki-aki Bu. Ustad, ibu ieu hoyong ka jaman hayu cing teh. Tuh itu ngaranna sanes hoyong ka WC. Mun eta cing teh. Mun abdi mah da hoyong WC, ada keukeuh pa eta. Nuju umroh keukeuh neangan WC, da eueuh atuh. Da di ditu mah ngaranna toilet. Matak ibu ge ngarah gampang tong nyebatkeun single parent. Tos we randa gitu. Nya. Nya ngarah jelas karena otak aki-aki. Nah, lan, kan we teu kudu ngacung, da katingali. Semua da katingali di dia mana nurarana. Ustad mah jeli kanu kitu mah. Nya keun we atuh buna mun. Ulah serius teuing Pak Haji nya. Lalawara ya geda di dieu ge duda ge Bu sami. Nuju aya pan aya kieu kan jodoh yang terbaik itu adalah apabila bertemu di pengajian. Itu jodoh yang terbaik. Kenapa? Karena dia sedang didoakan oleh malaikat. Sedang didoakan oleh malaikat. Mata kelamun aya mun manggih jodoh di sisi walungan sok beda eta teh Pak. Nya, jodoh mah kudu keur pangajian. Alhamdulillah, enggak apa-apa. Nah, pada waktu Siti ataupun pada waktu Siti Hajar, beliau pun ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim. Pada saat itu orang berkesimpulan ternyata Siti Hajar pun itu ternyata tidak dibimbing langsung oleh Nabi Ibrahim. Tapi tidak terjadi fatherless. Tidak terjadi kekosongan figur ayah. Karena apa? Karena Nabi Ibrahim sudah mempersiapkan bahan ketika akan meninggalkan Nabi Ismail. Jadi ibu ketika nanti suami cerai, ketika suami meninggal dunia, kemudian terjadi ataupun ketika figur ayah hilang di anak, enggak perlu khawatir. Kenapa? Quran sudah menyebutkan bagaimana sosok-sosok perempuan yang dia mendidik anaknya bisa lebih hebat karena ketidakhadiran ayah. Tapi yang menjadi persoalan adalah apa? Ini figur-figur inilah yang harus kita bangun. Pertama, anak kalau dia kehilangan sosok ayah, itu akan efeknya yang pertama dampak yang paling luar biasa adalah konflik gender. Ini Bu, murang kali lamun kehilangan sosok ayah, fatherless, dia ada tetapi tidak membimbing, dia ada tetapi tidak mendidik, dia ada tetapi tidak berkomunikasi. Sakapeung urang di imah ngariung, pamajikan dihareup, budak di dieu, salaki di dieu, da teh ngalobrol atuh. Lan nya gitu we 2,5 jam ge ngaharulang we. Nya nepikeun ka padahal eta teh Bu kesempatan yang sangat luar biasa. Nanti saya sampaikan apa yang harus dilakukan seorang ayah dan seorang ibu yang dia kehilangan figur ayah untuk anaknya. Nanti apa yang harus kita lakukan supaya nanti pulang dari sini aya bahan, mudah-mudahan murang kali urang macing saralamet sakitu. Nya incu urang ge sami cing saralamet karena apa? Ini Ustadz ada kepentingan menerangkan ini karena sekarang banyak desakan untuk menyampaikan Ustadz ini ada apa katanya. Jadi beres corona teh budak teh Bu tingali nya burang kali ayeuna teh geuning lain positif corona. Sumuhun barudak teh geuningan dan nu karoronana barudak malah teu araya tuh nu seueur kamari Covid mah kolot. Nah jadi barudakna loba nu positif hamil ieu teh. Ya, kenapa? Karena dia kan di lockdown, tidak sekolah, di download sigana mah.
ku babaturanana. Jadi akhirnya jadi seperti ini. Jadi apa Bu? Anak kalau sudah kehilangan, dia ketika terjadi konflik gender pada anak, maka dia tidak jelas. Maaf ini Bu, si anak perempuan, dia merasa tidak canggung untuk bersentuhan dengan anak laki-laki. Kenapa? Karena dia kehilangan sosok ayah. Padahal sosok ayah berfungsi kepada anak perempuan, dia akan memahamkan bagaimana menjadi laki-laki yang baik. Betul kan? Namun sahabat, aku kudu diterangkan ku bapak nak. Neng, pamaget anu saya mah kieu damal percaya diterangkan ku ibu mah Bu. Inilah peran yang harus kita jalankan dalam hal ini. Kenapa? Kalau sudah dia terjadi konflik gender di anak, kadang-kadang anak perempuan dia berperilaku seperti anak laki-laki dia berperilaku seperti anak perempuan. Inilah Bu yang tidak terasa. Akhirnya karena dia merasa seperti laki-laki, berhubunganlah dengan seorang laki-laki, akhirnya bisa hamil. Karena terjadi konflik gender ke dalam diri anak itu. Kemudian fatherless, dalam yang saya baca di dalam apa? Di literatur, terutama yang disimpan oleh para ahli parenting. Dalam kitab-kitab disebutkan kehilangan sosok ayah, walaisa abban, orang yang kehilangan sosok ayah, dia atau fatherless, maka akan ada kecenderungan kekerasan perilaku dan seksual. Ya. Itu akan muncul seperti itu, Bu. Awalnya mah nyoba-nyoba budak teh. Da teu hayang sebetulnya mah. Ngan dicobaan. Oh kadeunakeun geuningan tidak ada masalah. Ya. Dan saya baca barusan di salah satu media, ternyata ada kurang lebih anak-anak sudah hampir ribuan yang meminta untuk digugurkan kandungannya. Dugikeun ka kitu. Miris Bu. Pak biasana kieu urang sok hati-hati ka budak awewe nya. Padahal nu pokona mah budak lalaki. Da budak awewe mah kumaha lalaki atuh. Makanya yang harus kita kuatkan itu bagaimana anak laki-laki itu bisa dia mempertahankan dirinya. Da awewe mah ari lalakina eueuh mah moal atuh. Nya, atuh rek bisa rek bisa mau bisa hamil gimana Ibu ya? Mau bisa hamil gimana? Laki-lakinya enggak ada. Kan karena ada apa? Karena ada laki-lakinya. Kalau ada laki-lakinya ya bisa seperti itu. Jadi yang harus berhati-hati itu bagaimana ibu juga menjaga anak laki-laki. Bukan saja anak perempuan. Kemudian yang ketiga adalah apa? Selain kekerasan seksual adalah apa? Terjadinya feeling loss. Si anak kalau dia kehilangan sosok ayah, terjadi feeling loss. Dia kekosongan hati. Kan ya Pak, lamun bapak jeung budak teu caket, si budak teh kosong hatina. Sakalieun budak hayang ngobrol teh urang sakapeung eueuh waktu. Ayah, ada yang mau ade bicarain, cara rape. Jung kasih mama jung cara rape ayah. Akhirnya apa? Dia kosong, feeling loss. Terjadi kekosongan hatinya. Maka ketika dia tidak mendapatkan hatinya di ayahnya, maka dia akan figur atau cari figur yang lain. Makanya dia akan ngobrol dengan orang lain. Engke si budak teu percaya curhat ka urang tapi bakal curhat ka batur. Kemudian yang selanjutnya ada gangguan mental Bu. Anak sering cemas kalau dia kehilangan sosok ayah. Dia sering cemas, depresi, kemudian dia akan anxiety, dia ada ketakutan dalam hidup karena ada kekosongan. Di payun mah tingali lamun budak hayang kukudaan taraneangan kuda. Bapana jonongeng budak teh nya. Kukudaan niresep teh ngobrol. Ayeuna mah budak hayang kukudaan tuh sia anu numpak kuda apalagi 10.000. Akhirna budak teh ngobrol jeung kuda. Ari jeung bapa tara. Lamun henteu jeung kuda bunya kenapa? Itu pakai apa? Pakai kuda dari kai. Budak teh dina kai kikiran. Panya budak teh tungtuna ngobrol jeung kai. Kalau sudah seperti itu bagaimana? Lalu kemudian selanjutnya ada terjadi rendah diri. Awas Bu. Si anak menjadi rendah. Kenapa? Karena dia kehilangan sosok ayah. Awas si budak mah lamun disebutkan bapana naon itu jadi idola. Kalau dia sudah kehilangan sosok ayah dia tidak akan mengidolakan siapapun. Maka tong aneh loba barudak ayeuna ningali artis sing jerit. Leres Bu, sampai kemarin ada artis Korea, barudak Yiswa 12, 13, 14, 15, ningali artis Korea cing jarit atuh Bu. Dia sampai ayahnya, ibunya, dia anter si anaknya, itu naragog dina mobil, ngadagoan budak-budakna, ti subuh nepikeun ka magrib, tayangna itu magrib. Artis kerek katingali, ieu leungeunna kikian, jocing kalepek.
Si baruang kali teh aya nu dibigieun ka di canak ambulan kenapa pingsan. Baru lihat ininya aja. Anu kerek nolol buukna si artis korek teh langsung kalepak budak teh. Dan ningali ustad eueuh nu ngalepak geus gigian ge. Nya. Aya ningali ustad ucu ngaliwat juga kalepak teu aya. Kenapa? Ini artinya sudah kehilangan sudah kehilangan sosok-sosok pada dirinya. Bukan terus ningali murang kali begitu ayahnya datang, ayah, ayah tuh, geus teu aya. Murang kali teh bu lamun kalau ayahnya pulang dia dinanti dan dia akan mencari. Kenapa? Kok sina bunda si ayah kok telat datang ya? Biasanya jam 6 udah ada di rumah. Kenapa sekarang telat? Si murang kali teh ngadaguan dina panto ngadaguan bapana da tos teu aya. Tapi tinggal artis papangih jeung artis mah ti jam subuh engke papangih na magrib naik na magrib di dagoan tah luar biasa. Kenapa Bapak Ibu? Ibu ada yang hadir dari 5:30, ada yang dari jam 4:30 atau jam 5. Kan urang teh marani teh ti jam 3:30 erek ngaji ka dieu teh. Karena apa? Karena ibu bapak tidak mau kehilangan sosok yang akan menerangkan. Waya kusim kuring ya diakui. Kusim kuring diakui. Kenapa? Karena ibu merasa, bapak merasa bahwa saya memfigurkan ustad itu. Naon sababna? Percaya ka ustad eta mah. Lain kan sim kuring lain. Percaya ka ustad eta mah. Anu diterangkeun teh sok geus diamalkeun kan kitu. Akhirnya jadi figur otoritas. Ka mana wae diudag. Sok bapak ibu dah alhamdulillah. Da sim kuring ningali jelema aya wae eta nu eta. Ngaji di mana wae, sakapeung lieur sim kuring kudu materi nu anyar. Cing atuh cicing atuh jauh teuing mah nya. Teu diudag wae geura aya. Nya. Kita ya. Iya grup ieu teh ting. Aya wae ka mamana. Tapi ibu bapak ini akan menjadi peluang bagi kita, ya. Kemudian yang selanjutnya, anak itu akan kesepian kalau dia kehilangan sosok ayah. Dia akan kesepian, Pak. Si budak lamun bapana ngarasa eueuh teu ngabingbing eta teh sok hatena teh sok kitu tah. Si asa teu boga bapa cenah kitu. Dan itu akan terlihat ketika sosok ayah dinanti pada dirinya. Lalu si ayahnya meninggal dunia, tidak enteng anak mengembalikan kepercayaan dirinya. Sok bul, aya murang kali nu caket jeung bapana ngantunkeun we ramana. Eta teh aya nu lami budak terek pulih teh. Karena apa? Karena dia kehilangan sama. Dan itu pun sama, dia akan kesepian. Dan ibu, bapak, yang selanjutnya, kalau anak fatherless itu ada menimbulkan kecemburuan. Awas Pak, kehilangan sosok ayah itu bisa cemburu antara satu anak dengan anak yang lainnya. Dan ini terbukti Nabi Yusuf dimasukkan oleh adik-adiknya kemana? Tah, karena naon? Karena sumur. Hampir kalau tidak diselamatkan oleh Allah, Nabi Yusuf sudah meninggal dunia. Kusaha, ku adi-adi, lain ku batur. Habil dibunuh oleh Khobil. Karena apa? Muncul kecemburuan di dalam. Naon sababna? Punten, Nabi Yakub sok ngabanding-banding. Tuh tingali cenah. Yusuf mah kasep, pinter, budak teh cenah daekan. Nah, cenah ari maneh. Akhirnya apa? Timbul kecemburuan, akhirnya dia memusuhi kakaknya dan pada waktu itu sampai dia ingin mencelakakan karena ada unsur hasud. Karena apa? Karena yang ini adik-adik Nabi Yusuf merasa kehilangan sosok ayah, nusok ngabanding-banding budakna di Nusa Imah. Itu jangan boleh Pak, enggak boleh seperti itu. Dan hidup anak yang terakhir, kalau dia fatherless, dia kehilangan figur dan sosok ayah, dia akan ketidakbermaknaan dalam hidup. Jadi hidup dirinya tidak bermakna. Sauh hartina cenah abdi mah cenahnya atuh keur naon cenah ngaju atau dikaluarkeun ku Allah teh ari ayeuna bapak abdi kieu mah. Inilah bapak-bapak ibu-ibu, makanya maaf 17 ayat tentang pendidikan anak dalam Al-Qur'an, 14 ayat ngobrol bapak jeung budak. Ngobrol bapak jeung budak. Ustadz, apa yang menyebabkan racun si anak menjadi tidak dekat dengan ayah? Pertama adalah ayah dan ibu terkadang sok ngeritik budak. Budak matong dikritik, arahkeun Pak murang kali mah. Matak sim kuring sering nerangkeun kieu, tong ngagugu ka hayang budak entong. Gugu mah naon aya dina pikiran budak. Tuturkeun ka pikiran budak, tong nuturkeun ka hayang budak. Capek ka urangna. Bapak hoyong motor, kade tanya heula ieu budak teh hayang motor atawa naon? Nya,
Oh nya tuh anjing urang meuli motor. Nu ngaguriwal eta nya meuli motor panya. Meuni gampang da sieun budak kabur. Nya cenah anjing urang meuli motor. Hoyong motor naon? Motor ieu saminggu motor teh beak jeung ngaran-ngaranna. Naon sababna diporotolan budak teh. Nah ujang di motor teh saminggu teh geus ruksak. Mun da tadina geus si budak teh buat teuing hayang naon. Kade Pak, kudu dipahami dulu Bu seperti ini. Jangan pernah mengkritik kepada anak. Anak yang sering dikritik, dia akan terjadi apa? Padon golidol kolbi lan padu min hauli. Si budak lamun loba dikritik, si hatena sok misah jeung kolotna. Kumaha usada atuh arahkeun murang kali mah Pak. Da sim kuring geus sarua gaduh murang kali, lamun teu boga mah biasa nerangkeun moal. Nya. Kenapa? Karena itu. Ingat nu kitu wae teu bisa atuh. Bari geus gede, entong tong nyarios kitu, sakitu ge bisana ge kitu. Ibu, bapak pernah enggak kalau anak disuruh mawa air sama kita, lalu kemudian bapak ibu ngejubutin terima kasih soleh, onsok nyarios gitu? Nya, lamun osok si budak bakal kuat mentalnya. Tapi budak teh, dek tolong ya ambilin air ya, cokot budak teh simpen di dia, lempeng we. Si budak teh, semeni kieu. Ka pelayan di restoran wae nyebutkeunana, terima kasih yang deng. Ka budak mah eueuh, sok atuh ngobrol jeung budak nu kitu ge. Anak itu kuat nanti mentalnya, Pak. Dan yang paling luar biasa, banyak anak-anak yang IQ-nya menjadi rendah karena apa? Dia kehilangan sosok itu. Kemudian yang kedua, yaitu menimbulkan suasana negatif. Ya. Kalau terjadi toksin-toksin di orang tua, si anak menimbulkan apa? Pria ataupun emosi-emosi negatif. Budak teh bawa anak itu Bu. Dilebet teh pasangan sungar sengor di imah teh. Matak punten lamun di jero bumi loba suntak-sentak eta teh geus teu bahagia di jero imah teh. Ya. Nah cenah bapak nih asa tegeug wae nyarios teh. Teuing da cenah da sakieu frekuensi teh. Ieu teh tos biasa. Henteu cenah karaosna teh asa tarik wae. Oh, berarti ada ketidakbahagiaan di suami. Sehingga ngomongnya dinaik. Lamun bahagia mah Bu moal nyarios kitu. Sok bapak ibu. Orang yang bahagia nyariosna ge lembut. Manya anu bahagia nyariosna di babelengkingan nya. Mereka mana atuh? Dari ke pasar, cing atuh ya kieu teh mamanya bahagia gitu. Bunda mau kemana sayang? Begitu kan? Oh ini mau ke pasar, mau apa? Mau jalan-jalan aja. Oh ya silakan sok jangan pulang. Begitu kan? Ternyata bahagianya. Bahagia. Kan kamari gusa diterangkeunnya. Bu tinggal keur bahagia mah aya remeh wae di dieu dicanakna geuning gini. Ih sia teu remeh. Eta teh bahagia eta teh. Ieu mah tinggal kos leungit bahagia mah remeh di dieu amuratel. Ci atuh dahar teh nya atuh. Tah eta geus leungit Bu. Nya karaos ku Ibu. Dan kemudian sulit meminta maaf, itu toksin pendidikan di dalam rumah atau di dalam anak. Kalau ada sesuatu yang kurang di kita, nyarios kamurang kali, hapuntennya bapak, da eta teh berat atuh Bu. Lamun budak ngadagoan hampura ti bapak hese jeung ti indung, itu akan menjadi racun, itu akan menjadi toksis di dalam rumah tangga, terutama dalam pendidikan. Urang mah minta hampura we. Ya. Sok payunan ku urang. Bagaimana Siti Fatimah ketika dia menghadap kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pada saat itu Rasul menyampaikan, ya Fatimah, maaf seandainya apa yang tadi saya sampaikan membuat dirimu tertekan dan membuat dirimu berat. Ayah minta maaf. Seandainya kau tidak maafkan, ayah takut nanti Allah ternyata mencabut pahala-pahala bagi saya. Rasul payunan Siti Fatimah dugikeun ka kitu. Urang mah hampura we budak makan. Urang nu ti heula minta hampura tong ngadaguan. Pak atuh cenah hampura eta budak. Cenah budak heula we. Naon cenah naon bisi naon ke kangeunaheun budak dikitukeun. Entong atuh sok turunkeun level-level kita di depan anak. Kemudian terlalu kasar dan keras. Itu toksin. Punten Pak, punten. Bu, tegas boleh, kasar enggak boleh. Tegas mama enggak teu naon. Budak dah kudu ditegasan, ngan ulah dikasaran. Lamun dikasaran surat Ali Imran nggak jawab. Saur Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Padon golidol kolbi lan min haulik. Maka mereka itu akan apa? Mereka akan misah hatena. Kenapa? Karena ada sesuatu yang kasar, tapi tegas boleh. Cing tegas. Da bojo ge Pak kedah ditegasan, ngan ulah dikasaran. Kan ayeuna teh beres-beres geuningan KDRT. Nya. Beres ning Lesti Torojol ning Melinda. Dari artis mah ka film wae atuh sebenarnya mah nu kekerasan rumah tangga teh loba atuh Bu ieu teh. Ngan bonganna jadi artis jadi we ka film nya. Jeung dikersahkeun nu pasiana itu geura nu disalahkeun RT.
Anger we Pak RT, KDRT, KDRT. Cek RT teh naon jadi nyalahkeun abdi gitu sih. RT nama gang ngahod-hod we geura bunganya. Anu pasiana artis geura disalahkeun RT. Naon urusanana atuh ieu teh. Ya. Ini yang iya KDRT, KDRT, KDRT. Cek RT teh naon sajeung ka abdi. Nu pasea anu pasea selebritis anu RT disalahkeun. Ya. Nah, Ibu, kemudian yang terakhir, toksin di dalam anak ketika tidak nyambung dengan orang tua. Yang itu yang kelima, manipulatif. Si anak bakal resep bermanipulasi dalam hidup. Engke si budak lila-lila lamun ngabohong teh geus teu erak. Teteh mulih ti mana? Tidinya padahal budak teh buating ti mana. Kenapa? Karena dia sudah kehilangan dan dia itu ada toksin-toksin di dalam rumah tangga. Murang kalima Bu, lamun reka luar reka mana we bebeja heula ka urang. Ade bade ka mana? Bade ke sini. Nanti pulang jam sabaraha eta teh. Kenapa? Anak tidak akan melakukan manipulasi dalam hidupnya. Ketika anak banyak manipulasi, maaf Pak, itu ada sudah sesuatu apa yang sudah kehilangan dalam dirinya. Lalu pertanyaannya, Ustadz apa yang harus kita lakukan sebagai sosok ayah dan orang tua? Ada 3 poin. Ini yang hasil saya analisa. Kenapa? Karena ternyata kasus-kasus anak terjadi karena apa? Kehilangan 3 poin ini. Pertama, ayah harus menjadi accessibility bagi anak. Apa accessibility itu? Ayah harus menjadi masukan yang terbaik bagi anak. Budak ngadaguan urang, ngan sakapeung budak mun minta saran ka urang, ku urang di stop. Jadi we engke teh minta saran ka batur. Ibu lihat maaf ini ya, ini saya bukan apa, ini saya bukan promosi begini. Dulu pernah melihat bagaimana sosok Ronaldo begitu dia itu menyimpan botol Coca-Cola disimpan di bawah itu langsung Pak omsetnya Coca-Cola itu turun miliaran. Kenapa? Karena Ronaldo ada pengaruh accessibility terhadap produk itu. Tapi botol nu eta ditajongan ku urang teu turun-turun hargana. Ya. Tidak ada Bu, tidak ada. Apa ada pengaruhnya? Kenapa? Nah Ustadku itu mah lungsur karena figur otoritas. Ada accessibility. Awas Bu, pengaruh figur otoritas itu udah accessibility bagiannya itu luar biasa. Si budak bakal ningali heula. Lamun murang kali sok ngalakukeun eta ningali heula di jero saha sakitu we. Dan inputnya luar biasa Pak. Masukan ke otak anak itu paling luar biasa. Da gampil Bu. Lamun budak hayang loba maca, inungna jeung bapana di imah kudu loba maca buku. Engke ge langsung. Teu kudu loba ngomong sakitu we. Ustad abdi maupun anak hayang resep tahajud gampil sok cing meneng tahajud urang engke katingali ku budak jadi accessibility ya mun ibu bapak bager ka batur budak bakal bager ka batur kenapa accessibility akhirnya anak tidak ada yang difigurkan kecuali dia apa begitu pulang ke rumah dah teu nyontohan batur apa tuh Pak teu sugan aku mah idolanya ini budak sok tanya Bu punten saya pernah interview anak itu begitu ditanya siapa yang kau cintai dan kau sayangi di rumah rata-rata ternyata hampir 65% tidak menyebut ayahnya jadi leungit budak siapa idola kamu disebutkeun di dinya Wang Minho kan? Duka saha pokona nama eta we. Nya, disebutkeun teh, ya. Aya Wamenho, aya nu ololeho. Si budak teh ditinggali teh begitu. Lihat Pak, Ibu mau belajar? Engke si budak senang ngagambar dina buku dina kertas gambar, suruh anak gambar siapa yang komer atau apa yang kau ataupun yang kehilangan apa dalam rumah Anda. Itu anak bakal ngagambar nyali lagi sok. Dan itu refleks gitu. Jangan ngagamar we, sosok siapa. Itu yang terjadi seperti itu. Jadi Bapak, maaf ya, di sini banyak bapak-bapak, insya Allah di dia mas saroleh. Ya. Insya Allah saroleh. Bapak, Ibu, jadi accessibility Pak. Anak akan memfigurkan kita. Idola yang terbaik bagi anak harus ayahnya. Dek, kamu idolanya siapa? Oh ini, ari ayah. Teu kapunteun ku abdi mah. Nah sing teu nikah teh kapunteun duka cenah abdi da bapak teh cenah asa naon asa loba masalah cenah. Oh si anak sudah kehilangan. Accessibility figur otoritas. Ini ada air ini. Saya turunkan ke sini. Belum tentu ini pun Pak turun harganya. Karena saya tidak akan menjadi figur otoritas accessibility bagi produk ini. Paham? Tapi lamun sim kuring nerangkeun aya produk usaha ucu di Bareuli.
Jol kitu we. Nerangkeun ieu jol dipeser we. Usah aya keneh eta, usah aya keneh eta. Kenapa? Karena bagi produk itu saya menjadi accessibility. Paham maksud saya? Mun budak geus teu nurut ka indung bapana bakal nurut ka batur sakitu we. Karena orang tua sudah tidak menjadi accessibility bagi anak. Masukannya sudah hilang. Beres Pak? Ipalih deui seueur bapak-bapak ya. Sok insyaallah Pak. Urang belajar sami jeung simkuring. Bapak anu tos gaduh merangkalina saroleh di daguan ku incu sakitu we. Incu leuwih riweuh batan budak. Budak mah geus garetol ngaji, incu ayeuna di daguan. Wayah nada terus. Beres incu aya uyut. Teh eureun-eureun hirupnya. Nya urang teh hayang istirahat nya dikawinkeun budak teh. Ini lagi Pak Haji teh ngawinkeun murangkali teh hayang istirahat. Borojol orok diteunan orok gerak. Sing teh neng ari bapak teh ngawinkeun teh ngarangas teh ngurus deui dar geura budak dia di titipan orok teh leuwih ti loba budak tilu geura budak tilu incuna genep asa teh beres-bereskeun bae nu penting macing ikhlas we. Makanya saya kemarin ada yang nanya, Ustad bagaimana kalau ada seorang cucu dititipkan kepada orang tuanya, apakah itu berpengaruh terhadap psikologinya? Saya jawab taros heula bisi anu dititipanna teu ridho, lamun teu ridho Allah ge moal ridho, si budak sok baong lamun dititipkeun ka nini jeung akina. Mohon mun budak dititipkeun ka aki jeung ninina terus budak teh Bu sakolana teu leres, budak teh baong teu anu dihese diarahkeun, tanya bisi ngaganjel nini jeung akina nyekal budak. Lamun ngaganjel terus teu ridho eta teh bakal pangaruh ka murangkali. Pun guru kapungkur di pasantren nyebatkeun kitu. Mun bisa mah budak tong dititipkeun ka incu atau dititipkeun ka nini jeung aki, bisi salah hate. Engke si budak teh cenah sok baong. Matak taruh heula ku ibu, ku bapak, mama, emak, ridho teh dititipan si ade da abdi jeung si arek di damel cik indungna teh. Ijung neng teu nanaon ridho mama lillahi taala beres moal aya masalah. Tapi lamun nya jung we cenah. Nah habet dititipkeun ka emak, ngasenda mah da ka babysitter mah mahal tuh. Disini ada babysitter mah kudu mayar, cenah ari ka mama gratis coba gitu. Cek indungna teh. Matak budak teh teu eureun-eureun dicemelan we. Kan bae sia. Nya geura mohon geura Bu, sapoe dititipan jajan geura 10.000 ari budak beak jajan 15.000. Atuh ti ninina beak. Ieu teh lain namahan ka indung teh atuh. Itu betul. Dari mana Ustad kuncinya? Kan aya ridallahi fi ridha walidaini wa suhtullahi fi suhtul walidaini. Nah budak jo gede amak dititipkeun jeung di ninina jeung akina teh. Boa teuing aya nu ngaganjel dina hatena. Matak ibu lamun katitipan murangkali putu urang bapak wayahna cing bersih, bisi budak hese diarahkeun. Karena sosok ayah dan ibunya sedang bekerja, ibu yang akan menjadi sosok bapak atau kakek neneknya di rumah. Cing bersih hungkul sakitu. Sanes teu kenging, mangga cing bersih hungkul. Yang kedua, apa yang harus kita lakukan Bapak-bapak Ibu-ibu, terutama posisi dengan ayah. Yang kedua adalah Bapak Ibu harus menjadi komunikan yang terbaik dengan anak. Harus menjadi orang yang berkomunikasi yang hebat dengan anak. Jadi ngobrol teh ulah loba jeung babaturan. Jeung babaturan mah sajam, 2 jam, 3 jam, jeung budak mah sakapeung 3 menit ge meuni hese. Begitu ayahnya datang, goledag sare, ayah mau ngobrol ya sama ayah, engke deui nya sape cenah, isuk dewe, isuk teh eueuh di waktu, terus we kitu jeung kitu. Akhirnya apa? Si anak kehilangan sosok. Punten Bapak-bapak Ibu-ibu, sempatkan waktu untuk ngobrol dengan anak walaupun hanya sesaat. Ya. Saya selalu ajarkan, mun nuju di jalan geus simkuring nuju ngaos, murangkali mah disapa we. Di naon sababna? Bisi pajarkeun hare-hare ka budak. Sok Pak ngobrol. Mata aya dongeng ibu-ibu teh geuningannya eta mah jeung tukang ojek. Habeuneuh ku kurilingan. Ibu, ieu atos dugi ka bumi teh. Ujang 5.000 deui cenah. Nah cenah ibu atos dugi 5.000 deui. Nah, jeung ujang meuni resep ngobrol cenah. Nah, hari ibu di bumi, mana we di imah mata ngobrol cenah jeung salaki. Cenah 5.000 deui nguriling di 5.000 nya tukang ojek. Nya nguriling jeung tukang ojek teh 5.000 nih. Ibu adi atos kayak ieu asa 5.000 deui cenah. Eta Pak, peragi ka pasarna mah 2 kilo Bu, eta ku kurilingan we. Kenapa? Karena dia nyaman komunikasi dengan seseorang. Punten Bapak-bapak Ibu-ibu, anak perempuan itu dengan istri itu 20.000 kalimat di otaknya perlu dikeluarkan setiap hari. 20.000 Pak itu teh. Kade tong dianggap enteng. Ngaluarkeun 20.000 teh eta teh hese.
Mata kurang kali istri lamun ayeuna teh dikaluarkeun 20.000 si anak akan ngobrol dan curhat dimanapun. Ibu pun akan sama. Mata lamun aya istri loba curhat dina IG jeung FB eta teh kaluar di imah. Mata berebet dinanya. Ya teh pamajikan saha tinggal teh alah siapa pamajikan urang. Nya sugan teh pamajikan batur ditinggali teh ditaros teh ari mah naon sih ngobrol dina ieu kunaon ieu teh ngatusna da bapa eueuh waktu geus ngobrol di dieu berebet. Model eta teh geuningan salaki gering lain di ubaran ngadon di foto. Sumun salaki keur nyeri beuheung geura jol bapak kade cenah foto heula lain ubaran heula. Tah eta komunikasi teh jalan teh. Atuh jadi rame atuh dina WA. Ibu kunaon caroge eta dengdek. Sumun lain kuduna mah atuh bojo teh ubaran heula pencetan canak tinggalnya ka tukang pijat nya ya canak heula. Tah di Banyaran mah caket canak heula ka Mang Oha. Engke cenah dipejit ieu mah geureun dipoto heula geura. Dengdek salakina teh kieu. Kunaon ibu caroge manawi nyeri beuheung geus 2 dinten ku ibu teh dipoto we heula cenah ayeuna teh. Lain di ubaharan atunya. Nah, eta teh komunikasi, Pak. Bade tuang di restoran, lain ngadaroa, ngadon di paroto dahareunana. Foto heula sebar ka sasaha. Oh, nuju di mana? Ya nuju di rumah makan ieu, lain ngadaroa geranya. Sanes urang dieu eta mah. Lain urang dieu. Nya. Kamari aya ibu-ibu ngobrol. Salakina teh ka undangan. Mun ka undangan ngeduk sangu meureun da lapar nya. Ngeduk badag gitu dipoto. Dipoto ku pamajikanana. Inilah sosok suami saya sebenarnya begitu. Atuh jol rame atuh Pak dina WA. Ibu eta caroge saha eta sanguna mending ngadungku kitu. Muhun pun lanceuk cenah itu. Nah make jeung dipoto. Teu atuh cenah da ini asa ini si kamalinaan cenah ngamplop 5.000 ari ngaduk sangu bisa kieu. Tuh dugikeun ka kitu Pak. Teu jalan komunikasi. Komunikasi teu jalan jadi loba dipoto. Nah, sangsa kitu banyak. Sakali deui lamun caroge dengdek naon heula? Ubaran heula. Ulah wae joli foto. Salaki jangar gara ngadon di ieu heula. Bapak selfie heula jeung mama. Nyaho keur jangar. Nah, jadi itu komunikasi Bu. Kenapa? Di Quran sudah disebutkan bagaimana ayah dengan anak, bagaimana orang tua dengan anaknya, bagaimana istri dengan suami. Itu sudah ada jalan. Karaos Pak, kusim kuring teu ngomongkeun batur. Teu jalan komunikasi teh rudet kana sagala. Rudet. Lalawora, tuang ge da teu raos. Mata Ustaz Abdul Rahman nulis dina bukuna, kalau Anda makanan atau di depan Anda makanannya yang luar biasa, itu mewah, tapi kalau tidak komunikasi, makanan itu menjadi tidak enak. Oh, kacek teh dahareun di dieu. Sapi teu jalan komunikasi, da moal ngeunah. Tah ku jalan komunikasi mah asin ge karasa asinna teh. Ngeunah asin da asa asin ieu maksudna. Da jalan komunikasi. Ya punya. Tapi lamun teu jalan ada cuman cemen atuh. Karena itu tuang bari cuman cemen. Ada moal raos. Sim kuring sok merhatikeun anu gaduh serang lega. Anu maculna mah tuang mending ngadungkuk 3 kali. Anu boga sawahna mah cuman cemen geura. Nah, sing teh asa bahagia keneh tukang macul. Nya, anu maculna mah tuang di dina galengan tuh bari kokocokna ge di dinya. Nepikeun ka ngalimet eta teh sakapeung nepikeun ka ngeduk deui nu boga sawahna mah di imah kitu we cuman cemen. Nah itu jadi tibalik atuh kuduna nu boga sawah ngalimet deh. Matak ayeuna mah kusim kuring dipikir-pikir mending keneh jadi tukang daripada lega sawah daharna cuman cemen mending keneh tukang macul we daharna rewok. Ya, itu yang kedua. Bapak Ibu, ketika anak tidak komunikasi dengan baik, maka dia akan fatherless. Dan yang ketiga, yang terakhir adalah apa? Alaikum biddin, fa inna din asyiratuhum. Alaikum biddin. Bahwa Bapak Ibu ajarkeun budak agama heula nu hate. Keun bae akademisi manuturkeun lah. Budak tong difokuskeun teuing ranking kudu aluskeun bae nu eta mah da. Teu ngajamin budak bakal soleh Bu rankingna alus ge.
Tah ayeuna teh orang kali teh anu akiuna babaragus, tapi apa? Dia kekosongan ilmu-ilmu agama. Sakapeung budak teu bisa ngaji, teu bisa ikro-iro acan, sakalian dibawa pengajian ge budak teh meuni hese, tapi budak dibawa piknik meuni gampang. Nya. Mata leresnya saur Imam Syafi'i, tong dibiasakeun budak dibawa kanu walimah. Biasana hirup budak sok materialistik, tapi biasakeun budak bawa kanu maot. Ngarah budak karasa ayana pangeran anu bakal nyabut rohna. Eta. Itu kata Imam Syafi'i sampai seperti itu. Agama, Bu, pendidikan agama sangat penting sekali. Sok sakitu we ti ustad mah nya, lamun budak pendidikan agamana kurang, maka dia akan apa? Begitu. Alaikum bidin, fa inna din, agama akan membuat hidup dia menjadi terarah, akan terarah. Kenapa anak seringkali terjadi konflik dalam psikologinya? Karena pendidikan agamanya kurang. Matak ibu bapak sok murang kali pasantrenkeun, engke di mana teh di pasantrenkeun ge wayahna pendidikan agamana kudu aya. Sabab naon? Keun bae kumaha engke we rezeki matos ditangtoskeun ku Allah. Nu penting si murang kali lamun bageur rezekina digampilkeun ku Allah. Tapi lamun tos kieu kumaha? Coba ibunya, hoyong nikah, budak teh budak kene, kerek 14 tahun, 15 tahun, ditinggali teh calon salakina, ya Allah, boro-boro digawe. Salakina ge ditanya teh, "Ujang, nah meni wantun kieu, duka atuh Pak?" Gitu. Budak ditanya. Nah di Ujang sing teh eta teu pikir kumaha, muhun duka cenah. Ayeuna sos beres kitu rek ngurusna, rek kumaha sing teh ayeuna rek digawe naon? Duka atuh cenah. Kitu, duka jeung duka. Nah ini Ibu bapak kuncinya satu, jangan terjadi fatherless. Jangan anak kekosongan figur orang tua dalam kehidupannya. Dan lakukan 3 poin, ayah dan ibu harus menjadi accessibility, figur otoritas. Komunikasi yang baik, kemudian tanamkan ilmu-ilmu agama yang baik bagi anak kita. Ini bekal bagi pengantin yang akan mengarungi rumah tangga nanti ke depan lebih bagus, supaya nanti disiapkan begitu anaknya nanti lahir, sudah disiapkan doa yang terbaik. A'udzu bikalimatillahi ta'amah min kulli syaitonin wa hammatin wa min kulli ainil lamatin. Doa itu sangat butuh sekali, Pak. Kita kadang lupa, Bu, doa murang kali nu kaluar eta teh ternyata keur nyalametkeun budak tina godaan setan. Nya, matak budak lahir teh geuwat doakeun eta. Makanya neng engke aa-nya anu tong sedih istrenan, engke beli hidup langsung gaduh murang kali, siapkan dari sekarang. 3 poin yang tadi, Anda harus menjadi accessibility yang terbaik bagi anak nanti Anda. Yang kedua, berkomunikasilah dari sekarang yang baik, dan yang ketiga, siapkan ilmu agama yang mumpuni. Maka insya Allah akan menjadi anak-anak yang terarah. Saya kira itu saja pertemuan kali ini. Ibu, Bapak, mugia sing sarehatnya. Anu kaparoyan ayeuna insyaallah. Mudah-mudahan. Ini bagus, Bu. Ini kalau apa matahari terbagi itu jam 7 sampai jam 10. Itu matahari yang terbaik. Jadi itu untuk mengurangi efek dari apa asam lambung. Asam lambung. Ya, begitu. Mangga wilujeng Bapak Sohibul Maqasid hatur nuhun kana pangangkirna insyaallah ketepang di sanes waktos. Mugia ku Allah diparengkeun panjang iswa husnul khotimah. Hapunten anu kasuhun bilih anu kirang sapagodos wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.